Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, buka bukunya bab 1 lanjutan ya, buku bahasa Sunda. Lanjutannya di bab 1 sambil disiapkan alat tulis pensilnya dan sambil disamakan jawabannya ya. Anak-anak, jangan lupa like and subscribe video pembelajaran dari Miss. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak, anak-anak, ayeuna lanjutan bab hijinya, bab 1, yaitu tentang kalimah pananya. Kalimah pananya nanyakeun hiji hal tur mangrupa jawaban. Contohna aya saha, iraha, mana, naon, jeung sabaraha. Saha itu siapa, iraha itu kapan, mana itu di mana, naon itu apa, sabaraha berapa banyak. Nah ya, contohna di dieu dibacanya barudak, ulah poho, jangan lupa pakai tanda tanya ya anak-anak. Nah ya, ada latihan, disamakan ya barudak ya. Nomor hiji ya, artinya saha siapa, dua di mana, di mana, di mana rek latihan main bol teh, di mana mau latihan main bol. Tilu kamana, kemana, kemana si Udin, kemana si Udin. Opat ti mana, dari mana, ti mana Mida meli wortel, dari mana Mida beli wortel. Ti saha, ti saha kadaharan ieu teh, dari siapa makanan ini. Kusaha, oleh siapa, kusaha acuk nu beureum teh digalehkeun, sama siapa baju merah itu ya di. Nu saha, punya siapa, nu saha ieu buku teh, punya siapa ini buku. Sabaraha ari harga gula bodas sakilona, berapa harga gula bodas sakilona. Nomor 9 tina naon, itu dari apa, tina naon kue ieu dijieun, dari apa kue ini dibuat. Kunaon, kenapa, kunaon Mida katempona mani beungah, kenapa Mida kelihatan senang. Mana, mana buku kuring nu diinjem, mana buku saya yang dipinjam. Nah, sekarang lanjut disamakan tadi halaman 10, sekarang lanjut halaman 11, nyaritakeun gambar ya. Waktu balik sekolah, pulang sekolah, Agus manggih sayang manuk di handap tangkal. Agus ketemu sarang manuk di bawah pohon. Anak-anak manuk teh ku Agus tuluy rek dipiara. Anak-anak burung itu sama Agus mau dipiara. Kemudian anak-anak manuk teh ku Agus dibawa balik. Anak-anak burung sama Agus dibawa pulang ke rumahnya. Terus satepina ti imah tuluy we anak-anak manuk teh lapareun. Sesampainya di rumah, anak-anak burung itu lapar ya, kelaparan. Unggal poe eta manuk teh ku Agus diparaban jeung dibere minum. Setiap hari anak-anak burung itu sama Agus dipelihara, dikasih minum, dikasih makan ya. Terus terakhir halaman 12, sabaraha poe tidinya eta anak-anak manuk teh geus bisaan ngapung. Ku Agus anak-anak manuk dihibarkeun. Beberapa hari anak-anak manuk sudah bisa terbang. Sama Agus anak-anak manuk, anak burung itu diterbangkan ya. Terus saya pancen sikep, jadi pancen sikep nu alus dicontreng, nu goreng dicakraan disilang ya. Disamakan nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sampai 10 ya, disamakan. Kemudian ada latihan ulangan. Nomor hiji, urang kudu titik-titik kasatuan. Kita harus apa ke hewan nyaah ya, ya sayang gitu ya. Dua, lamun urang miara manuk kudu daek. Kalau kita pengen memelihara burung harus apa, maraban, harus mau ngasih makan ya, yang paling utama. Nomor tilu, anak manuk anu can buluan sok disebut anak burung yang belum ada bulunya ya, masih kecil banget, masih bayi banget, belum ada bulu, biasanya belum keluar bulu, itu disebut kumendol. Nomor opat, tempat cicingna anak manuk dina tangkal kai disebutna sayang. Tempat anak manuk di pohon itu disebut sarang. Kemudian nomor 5, ieu dihandap anu teu kaasup kana kecap didarangkeun tengah nyaeta kumaki, yang tidak termasuk ya. 6, kecap anu di henteu dirarangkeun tengah ar nyaeta karadak, yang tidak dirarangkeun tengah ar karadak B ya. Disamakan nya barudak ya halaman 14. 7 kecap anu henteu dirarangkeun tengah in nyaeta binatu. Terus titik-titik ngaranna budak anu anyar pindah ke sekolah teh saha, namanya anak yang pindah ke sekolah. 9 manuk piit mah baranahna ku jalan. Jadi burung manuk, burung piit maaf, yaitu berkembang biaknya dengan cara bertelur, ngendog ya. Manuk piit teh kabeukina pare. Manuk piit sukanya makan padi. Oke ya, anak-anak jangan lupa disamakan ya. Sambil disamakan video pembelajaran ini dengan di buku paketnya ditulis, disamakan jawabannya. Sekian. Terima kasih. Kalau ada pertanyaan japri Kemis, kalau yang tidak jelas tolong japri Kemis nanti Miss. Ya itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.